Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Hadirin shaimin shaimat rahimakumullah. Sebuah anugerah dari Allah di saat kita mampu menggerakkan kaki dan pikiran kita untuk melakukan suatu kebutuhan mendekatkan diri kita kepada Allah. Yang saat ini banyak orang-orang yang sudah tidak terwadahi ilmunya karena tidak ada keimanan dalam diri orang itu. Loba jelema palintar tapi teu percaya ka Allah. Malahan sakolana laluhur tapi manehna wani ngantunkeun salat, nebikeun ka teu bisa puasa karena ilmu yang dia miliki tidak diwadahi oleh keimanan. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan kepada kita bahwa yang pertama kali yang harus dibangun kita ketika menuntut ilmu itu adalah wadahnya dulu. Ibu bapak diajar minggu ari teh diwadahan ku iman mah anggar ngaco. Ya kita tiap minggu tiap hari kemudian ada kajian tapi imanna lemah mah anggar teu kawadahan. Makanya ketika ada orang yang sekolahnya terus strata 1, 2, 3 sampai puncaknya dia mendapatkan gelar terhormat sebagai profesor ataupun mungkin guru besar, tetapi lamun ayeuna teu kawadahan iman, maka ilmu itu akan membuat dirinya semakin jauh dari pencipta dirinya. Kenapa? Karena teorinya gampang dalam ilmu teologis. Manusia yang tidak percaya pada Khalik maka dia akan menyembah makhluknya dan dia akan lebih percaya pada makhluk daripada pada Khalik. Nah inilah perlunya kita belajar itu di wadahan lamun iman. Sabab lamun iman teu aya mungkinna bakal kaditu ka dieu. Jadi ieu cai teh lamun teu kawadahan jadi ngalumber kaditu ka dieu. Nah jadi strategi kita adalah apa? Menguatkan iman, menguatkan dulu akidah. Jadi qawiyul akidah itu harus dikuatkan dulu begitu. Namun sababna lebar diajar Pak. Kok mau diajar nu mayar mah cacakan diajar teu mayar we lebah sakitu we. Nya, ari diajar mayar di sakola pan urang mah ngaji teu mayar. Kok malah mun ngaji mayar sih kenapanya? Cacakan teu mayar wae eta Pak. Kenapa Bu? Karena ini harus dipahami oleh kita. Dan saya seringkali bertemu dengan orang-orang yang dia itu cara berpikirnya adalah apa? Cara berpikirnya adalah kemampuan dirinya lebih hebat daripada dia mengimani Allah. Seperti itu. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, nah diawali dari apa? Dari anugerah yang Allah turunkan kepada kita yang kita ibu bapak tidak tahu ya. Buating babaturan urang mah nu ayeuna nu tahun kamari aya gitu nya. Buating tahun ayeuna mah teu aya. Padahal mereka pun sebetulnya menginginkan sama seperti kita untuk kita bergabung, untuk kita bersama, untuk kita bersilaturahmi di tempat ini. Tah mudah-mudahan lah da urang matos biasa punya Pak. Urang mah alhamdulillah wadahna geus kuat tinggal ilmuna we ayeuna. Tah gitu. Punten anu kuat we eta mah. Wayahna Pak kudu dikuatan heula ieu. Naon margina margi ke bisi si cai teh bisi kaditu ka dieu. Jadi ilmu teh ngabayabah kali itu ka dieu teu puguh. Tapi walaupun ternyata ilmunya sedikit tapi wadahnya kuat, maka itu akan menjadi manfaat. Makanya saya begini Pak, seorang petani dia walaupun tidak sekolah tapi dipraktekkeun hasil tanina bakal jadi unggal poe atau unggal bulan panen. Tapi seorang dosen pertanian belum tentu dia bisa panen kalau dia tidak pernah praktek, pun bisa teori unggul. Dan ini terbukti seorang ahli komunikasi, dia dosen komunikasi babak belur. Ya.
Nepikeun ka hararejo beungeutna padahal ahli komunikasi kuduna mah dosen komunikasi mah bisa nyelamatkeun dirina karena apa? Karena dia tidak bisa mempraktekkan dari komunikasinya. Seorang nelayan tidak pernah sekolah tapi begitu dia ada ombak bisa ngojai. Tapi seorang profesor ahli kelautan belum tentu dia ada ombak bisa ngojai malahan titeuleuh. Karena apa? Karena itu belum mempraktekkan ilmunya. Jadi intinya adalah iman ini diwadah ataupun ilmu itu diwadahi oleh iman. Setelah terwadahi oleh iman, aplikasikan. Jadi teu kudu loba-loba teuing. Sakedik amalkeun sakedik amalkeun sakitu we. Entong langsung dikumpulkeun sadayana dina otak bisi engke berat. Makanya ketika kita melakukan step by step, maka itu akan ada perubahan hidup kita juga bertahap sedikit demi sedikit dia akan berkembang. Nah, jadi kalau bahasa Ali bin Abi Thalib, jangan sampai Anda punya ilmu tetapi hanya teori, maka Anda akan babak belur. Kita teh bahasa babak belur teh Ali bin Abi Thalib eta teh Pak. Nya, mata aya anu babak belur teh saur Ali bin Abi Thalib eta teh. Jadi kita sudah tidak aneh ya mendengarkan hal-hal yang seperti itu. Bapak, Ibu anu kusim kuring di pihormat tayana urang ngobrol we nya ya, urang ngobrol we. Tong ngaji lah, ari ngaji mah kudu ulama, da ustad mah lain ulama. Ieu mah ngobrol we. Da biasana jamaah lamun dibawa ngobrol sok ngaji. Lamun dibawa ngaji sok ngobrol sakitu we. Nya, Ibu, Bapak urang ngaraji, jol ngarobrol we teh. Ibu, Bapak urang ngarobrol, tara resepkeun kanu ngobrol mah gitu kan nya. Mata ustad kucu mah di mana ge ngobrol, tara ngaji, Pak. Bisi berat teuing. Ada sebuah hadis ini bagus hadisnya. Kita akan mencoba memberikan sebuah gambaran bagaimana betul-betul kita memahami bahwa hampir semua hadis yang sahih itu sesuai Pak dengan ilmu sakitu. Jadi lamun aya hadis teu kaharti ku logika eta biasanya dhaif. Sakapeung bu hadis dhaif teh bertentangan dengan sains. Karena apa? Karena secara saintifik juga bertentangan. Maka hadis sahih mah pasti cocok berapa? Hadis nage banyak ma malau adamiyin wi'an syarron min batnihi. Satu itu. Tidak ada yang memenuhi salah satu tempat pada tubuh manusia, organ yang paling jelek itu adalah apa? Min batnihi, kecuali perutnya. Makanya minnya disebut tabyin. Jadi sebagai bayan, apa yang paling ataupun tempat apa wi'an syarron itu apa? Rasul mengatakan min batnihi. Yang pertama adalah apa? Perut. Jadi moal aya bu tempat dina tubuh urang nupang awona iwati naon? Iwati patuangan. Mata patuangan mah perut orang itu ditutup oleh Allah sengaja. Naon sababna? Lamun dibuka moal kuat tingalina. Sakit teu we. Nya. Mata pameun teh mabukakeun we da saur Allah ge dibuka karena ge wajah. Tong ditutupan. Sabab naon? Karena ini harus dibuka. Karena nanti ada organ-organ tubuh manusia yang kata Allah harus dibuka, yang ini harus ditutup. Naon sababna? Lamun dibukakeun wa kuat tinggalina, sakitu we. Di antawisna naon? Patuangan. Patuangan disumputkeun ku Allah, nang katingali teh luarna we hungkul. Nya, kade Bu anu gede beuteung cantang tu loba dahar. Nya, wah sini loba dahar cantang tu. Jeung anu kempleng beuteung cantang tu tara dahar, malahan mah daharna leuwih rebok tapi teu jadi daging. Kenapa? Karena tidak menentukan. Tidak menentukan. Dan kita seringkali ada istilah lamun bureut beuteung eta teh loba panyakit cantang tu. Cantang tu, malahan loba anu baregang beuteungna panyakitna loba. Karena apa? Karena tidak bisa dilihat dari luar, Pak. Tidak bisa dilihat dari luar. Makanya Ibnul Qayyim Az-Jauziyah beliau menyampaikan bahwa rata-rata sumber penyakit itu dari dalam, lain di luar. Nang kayak katingali keluar gitu kan ya. Kenapa? Karena ada salasu min asasi wasobin. Ada 3 faktor yang menyebabkan manusia itu berpenyakit. Manusia itu punya masalah di dalam tubuhnya. Yang pertama adalah al-batnu, yang kedua adalah al-qalbu, yang ketiga adalah al-fikru. Tuh. Nyambung kita kira sok cobi. Nya Pak. Eta ieu mah urang ieu we lah. Kok bisi di daya ahli kesehatan ieu mah ngobrol we jeung Ustaz Ucu. Ya, so cobi aja. Saur Ibnul Qayyim tingali cenah. Jelema gering cantang tu tina dahar. Ada orang yang sakit dan punya penyakit dari 3 faktor. Yang pertama al-batnu. Batnu pakat tinggal di lebat atau tinggal. Di dalam dia disembunyikan oleh Allah. Yang kedua al-qalbu. Al-qalbu ge teu katingali, Pak. Nya. Di jero kabayang ku lamun jelema jari hate katingali jerona.
Usi muring teu kabayang lamun jelema nyeri hate terus katingali jeung jero hatena keur nyeri teh kumaha. Maka ku Allah teh disumputkeun. Jauh katingali we tina awak. Nu katilu apa? Al fikru, otak pun tidak ada atau tidak pernah dilihat. Dibungkus ku Allah sadayana tinggal. Dibarungkusan ku Allah. Ieuna dibungkus, ieuna dibungkus, ieuna dibungkus. Naon sababna? Biarkan manusia sakit kelihatan dohirnya, tapi sumber penyakit mah entong bisi moal kuat. Bisi moal kuat. Ku Allah disumputkeun we etana. Tah jadi tilu. Mana mala adamiyin wi'an syarron min batnihi. Hiji. Yang kedua, saur Rasulullah, inna fil jasadi mudghah faida pasada sairu jasadi kulli. Jelas eta hadisna. Sesungguhnya di dalam tubuh manusia itu ada satu daging yang dia itu apabila dia itu sehat maka badannya bagus, badannya sehat. Apa ya Rasulullah? Allah pahia al-qalb, yaitu hati. Nukatilu wa asyadul fikriyah tumitul ada. Sumber penyakit nukatilu nyata pikiran. Beres sakit tuh. Nya, kade bisi aya jalmi nu ririwit cantang tuh eta teh tina tuang. Boating ieu teh jelema teh goreng hate. Nya. Ustaz alhamdulillah abdi mah 4 sehat 5 sempurna tuang. Tapi alhamdulillah abdi teh geringan wae kade bisi aya hate nu kaganggu. Insyaallah abdi mah bersih hate, bisi loba pikiran. Teu nyararamu kitu banyak. Kade teh nyararamu. Sabab naon? Lamun teu ti dieu ka dieu, lamun teu ti dieu ka dieu, lamun ti dieu teu aya lumpat di kahanap, lumpat di terus kahanap. Nepikeun ka jelema teh, da abdi mah sabar resih kabehanana, tapi gering wae bohong eta mah. Bohong, buating di jero teh disumputkeun. Karena apa? Karena kuncinya begitu. Pak, Bu ya, engke nyambung tinggal. Kalau dia ususnya tidak kotor, bersih ususnya. Makanya kenapa saum itu Pak? Untuk mendetoks supaya nanti usus kita tidak kotor dalam 1 tahun. Di orang puasa sabulan sakali sabulan satahun sabulan sakali satahun eta teh keur ngabersihkeun ieu ngarah teh kotor ieu teh patuangan teh. Sabab urang ayeuna satahun 360 poe dihantem Pak ieu teh. Matak cek Allah teh sabulan cukup dan ternyata hasil analisa risetnya bahwa 1 bulan 30 hari itu cukup untuk membersihkan perut dia selama 365 hari. Jadi jamin mun nganalkeun puasa Ramadan unggul eta sebetulnya mah sudah cukup apalagi ditambah dengan puasa-puasa yang lain. Kayaknya jangwalan tambahan genep poe engke Senin Kemis wah ibu tos kabaya we ku simkuring patuanganna teh beda tapi nah usah abi riwit keneh panu tadi aya keneh nu lain nya ulah ka dieu hungkul ulah ka dieu heula ya kenapa karena sumbernya ada semua 3 ini sok Bu tinggalnya ya tihana heula lamun ieu bersih ieu tenang bobot tibra da bobo mah di dia. Hadi kaluhur Pak bobo mah. Matak aya teh tunuh ka handap. Moal aya tunuh. Aduh cenah abdi mah tunuh kan kumaha katingali ieu hitutu wae moal Pak. Tunuh mah kaluhur. Tinggal bae Bu teu ka dieu sok tinggal ka dieu. Naon margina jalmi nu wareg sok nunutan. Nya. Gampil jawabanana. Jelema nu wareg ting sok nunutan. Da kapanggih naon sababna? Iya Bu wareg ka dieu jadi toko eta jadi katutup kaluhur poek nya nunutan atuh. Ya. Karena apa sistemnya begitu, sistem tubuhnya begitu. Lamun ti handap kaluhur si jami jadi tibra bobo. Sok, ieu kaganggu, kada kaluhur kaganggu, namun bisa bobo mah. Nyileuk we jalmi teh nya geus make obat tidur Bu. Kenapa? Karena gangguannya dari atas, dari bawah ke atas itu akan ada gangguan tidur. Lamun ti luhur ka handap, ieu tenang, ieu bersih, miceun lancar. Tinggal. Dia akan BAB lancar. Kaluhur mah bobo tibra, ka handap miceun lancar, engke lamun duanana terjadi sinkronisasi, ada terjadi kesepakatan, maka tuang bakal nikmat. Tuh. Sakit tuh. Nah tengah tuang taros heula bisa nyeri patuangan. Henteu usah abi mah boating pikiran. Naon sababna nu di pikiran boating gepuk ari nu aya asinnya puguh ka dieu atuh. Nah, semua akan berefek semuanya akan berefek.
Nah, Ustaz abdi cenah teh tiasa micen 3 dinten 3 wengi teh kadek bisa aya masalah. Dari mana masalahnya? Boating ti dieu kahanap pasti Pak. Ngukurna 3 lamun teu micen 3 luhur heula. Lamun teu bobo ti handap heula. Tah kitu. Ngadiagnosana teh. Nah, Ustaz bedanya beda. Da Allah mah atau budak Rasulullah mah pinter atuh. Menerangkan semua karena Rasul bukan seorang dokter tapi beliau tidak pernah sakit walaupun ataupun sampai meninggal dunianya. Karena apa? Karena beliau tahu paham bagaimana sistem mengolah tubuh. Saya juga tidak atau saya juga belum tentu. Kenapa? Ibu bapak punten nu loba panyakit cantam tu gering. Anu teu boga panyakit cantam tu sehat. Sakit tuh. Karena orang yang punya penyakit belum tentu dia sakit. Ya. Dan orang yang tidak punya penyakit belum tentu sehat. Naon sababna? Sabab penyakit jeung sakit mah beda. Makanya di hadis ada wasobin, itu artinya penyakit, atau adan, itu penyakit. Tapi kalau orang sakit namanya mardo. Ya. Tuh, jadi gitu. Sakali deui Ibu, kaluhur tibra bobo, kahanap teu micen, kabayang bobo teu bisa micen teu kaluar, kabayang bakal ka mana? Ngajorel budak. Ngagolel, moal bisa nanaon atuh. Tarawora teh tanu disebut gering teh. Ya. Kenapa? Karena dia kesininya tidak tenang, kesininya tidak ataupun tidak lancar. Sok 2 we heula eta Pak. Sakieu ge teh lumayan. Mun diajar mah ieu teh 2000 SKS-eun. Nah, ya kena gitu. Beres. Ustaz ada pembuktiannya banyak. Kenapa? Karena saya ngomong ini karena banyak yang konsultasi dan ternyata tidak semua penyakit yang dia alami itu dari semua makanan. Aya murang kali genep dinten genep bungi anjeunna ibu ternyata tidak bisa tidak ataupun tidak apa panas unggal dinten Pak. Ustad ieu pun anak cenah sabaraha taun genep taun demam we haban cenah budak teh tos dicanak di darahna anger teu aya nanaon cenah TB adon kemudian ibu DBD enggak ada tipes enggak ada kunaon atuh jeung video call-keun geus video call-keun murang kali teh tingali geus sungguring teh oh ieu teh budak teh sing teh tara ulit sakit tuh. Oke, tuh Ustaz cobaan kita bawa kamol sih. Canak sih murang kali teh kamol. Kukudaan joti isu. Ustaz alhamdulillah sih pun anak cenah ye joti is na jolarep 34 ayeuna. Kade bisi tiis deui cing teh. Gawat bawa deui bisi tiis deui. Tiis deui rada hariwang cing. Mun ye jolarep geus cenah tinggal. Alhamdulillah. Tuh, da katingali berarti budak pikiran begitu dia ngobrol 2 tahun Ustaz pun anak teu meunang kaluar. Da ku abdi loba kasieun. Tuh, jadi si budak protes dina pikiranana, dina hatena, dina pikiranana, protes. Naosna abdi teh dikurung wae, janak we jalan-jalan kamol kukudaan, lancar. Nya, nang itu cenah jadi unggal minggu yang kukudaan kan bae atuh sing teh. Nya jadi kabis jadi sirah tuh. Nah, jadi hade budak teh tamalikeun penyakitnya. Ya, kada bapak gitu lain tina dan sana tuangan jadi jangar teh sing teh di mana Ustaz pan mikiran budak moal minggu hayang kukudaan wae nya da enteng sakit atuh Bu tah ieu hebatna faktor ini ya faktor yang berhubungan dengan pikiran dan atau hati manusia aya urang mana urang moal disebutkeun jalmina mah bisi aya di dieu Ustaz, pun lanceuk lamun ningali abdi teh sok migren. Jadi eta mun ningali bojona jauh nyeri sirah sabelah Pak. Ah anu laras Ibu. Laras Ustaz cenah abdi mun aya di bumi da eta teh kikitu teh gudal gadi cenah. Nah nyeri sirah cenah mamah cenah ulah aya di hareupeun bapak cenah. Bapak teh sok nyeri sirah aya mamah teh. Kunaon atuh Ibu sing teh? Luka cenah Ustaz ieu teh. Akhirna kumaha Bu? Dicek we anjeunna teh. Jadi mun aya mun bojona di ibu ramana plong we si otakna teh. Aya we di imah jo nyeri sirah we aya kitu eta penyakit aya hade gitu sing nya ha kan bae diobrolkeun we da aya jelmana aya jelmana terus teh ngobrol jeung sim kuring teh kumaha atuh Pak Haji ieu teh sing teh menitkeun kaki Pak Ustaz sing teh ieu teh iraha ka janten teh genep sasi kapengker abdi teh cenah kaondangan diondang ku rerencangan di kantor di Bogor ini gaya pakai jas gitu banyak beda nu ngaranna di hotel atau punya beda jeung hajat anu di hareupeun imam pan hareupeun imam mah make senal capit ke cukup ari di hotel makan era make senal capitnya abdi teh terus di jas kan porek neda mau makan pun bojo teh
eta tong brus beres teuing tong sagala di dahar kitu ya abdi rek ngaduk ieu cenah non rek ngaduk bule diciwit erek nyanak sate di kitu cenah abdi teh jeung disintruk abdi teh tungtungna cenah abdi teh tuang usap jeung acar bonceng nya atuh sinda abdi cenah usap atuh rek teh kesel kumaha teh atuh manya di Bandung ka Bogor cenah atuh dahar jeung acar bonteng cing teh kitu atuh salah we Pak Haji jeung niat jeung rek dahar di atuh ka ditu teh cing teh pan kaundangan mereka doakeun panganten nah atuh da lebar ka Bogor mah jeung amplopna gede nah kitu ayeuna kumaha abdi teh cenah kesel ka pun bojo da didinya abdi ninggal pun bojo jo jadi sirah we tuh tinggal jadi kan pikiran kade kaganggu hatena kaganggu kesel begitu ditaruh mulih ka bumi ditensi darahna 180 per 130 ngajengok bojona teh sumping kamu teh ari bapa cenah daga anjeunna mah gaduh tensian ya gaduh tensian nah aja tensi teh aya di imah bisi naon bisi kacolongan cenah da sok naik wae tensi we 180 per 130 cek pamajikan ari bapa cenah sakitu kumaha sagala dicare ari ieu cenah darahna tinggi kieu salakina teh jawab tah ieu matak nyeri sirah geus ti dieu mimitina mabah teh sagala dicarek jadi kesel ka mama beres tidinya hate kesel bisa naik bu ternyata dia bisa apa nyeri mastaka beres eta penyakit tina hate nya hiji eta dua tanya contoh tuh seueur contohna teh lamun ditulis ku simkuring ya sih kan jelema-jelema nu garing lain ku tuangan ya 3 5 hari yang lalu kalau tidak salah aya ibu eta murang kali 20 genep tahun jona Pak Ustad punten abdi cenah bade curahat oh kumaha neng budak 20 genep tahun kumaha neng Pak Ustad saya lagi menyusui anak baru 3 hari katanya air susu saya katanya langsung gak ada jadi cai susuna abdi teh saat kumaha Ustad kan cai susu abdi ayaan deui ceuk simkun teh naikna bebeja ka ustad atuh cing teh naon urusanana cai susu saat bebeja ka ustad ucu atuh cing teh itu si ustad teh cing teh loba masalah bener kudu mikiran cai susu naik teh mun manawi cenah ustad abdi teh ngahaja ka dieu ngaos teh ngahaja hoyong naros ustad itu cenah abdi teh kunaon cai susu abdi sana saat ya Allah pengen mikiran ya Allah ya teh simkuring teh di imah ge loba pikiranan jeung kudu mikiran susu batur Pak nya kudu mikiran cai susu batur ka itu da tapi ngaranna ge ustadnya ari apal meureun terangkeun teh apal mah ku simkuring ge moal dijelaskeun akhirna kieu neng ieu mah sanes ti ustad jeung sanes ti medis ieu mah nang ustad pernah ngadangu sih teh kapungkur sepuh kapungkur lamun aya budak cai nena saat cai susunya air susunya itu kemudian kering biasanya lamun bebeja kakolot sok nyebatkeun kieu mak ieu neng cai susuna caas cenah kunaon sia seneng nah kitu kan kolot nah kitu bahasana teh seneng sia lamun cai susu saat mah teh dua masalahna teh hiji loba pikiran anu kadua tara dahar nu hejo-hejo sakit ilmu ieu teh lalawara Pak nya jadi kalau air susu dia itu kering, ada kemungkinan satu dari pikiran yang terganggu. Kenapa? Karena pikiran yang terganggu itu akan membuat si air susu itu tidak akan apa? Tidak akan keluar. Ade, tong dianggap enteng. Buating dina pikiran eta teh seneng. So, nah lamun neng teh loba pikiran mah da susu teh loba atuh cenah. Bu tinggal kapungkur, punten. Sepuh kapungkur budak 18, 15, 8, 10, da can pernah budak disusuan ku batur. Can pernah disusuan formula can pernah eta tinungna we naon sababna da teh loba pikiran kulat baheula teh loba pikiran sakapeung sinden teh dibae naon Bu dipiceunan atuh bageting ku loba geuningan inung kapungkur mah nuju naon ieu cenah susu loba teuing teu ana ari ayeuna jadi sararaat cing teh nya ai budak ayeuna mah sararaat susu teh Pak naon sababna ieu teh pikiran orang tua dulu begini bog loba budak loba rezeki sakitu mata ku alu di rezekian budak beres mani loba cenah budak kad bae loba budak mah loba rezeki sakitu eta mindset luar biasa budak ayeuna neng tong loba ting budak teh lieur can naon geus lieur cai susuna saat nya
tungtungna kumaha disaatkeun atuh da ku Allah. Naon sababna da geus dipikiran, budak can kaluar geus dipikiran tong lobating cenah budak teh lieur. Beres Pak. Lalawara budak pikiran. Matak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan dalam sebuah hadis riwayat Imam At-Tabrani, ada 3 perempuan yang tidak boleh menyusui anaknya. Yang pertama adalah siapa? Perempuan dan wanita yang dia itu amoral, yang akhlaknya jelek, nggak boleh menyusui anak. Tekeng barangkali anu awon alhakna tekeng nyusuan. Nah tinggal Pak, punten bojo lamun akhlakna awonnya ya, engke wayahna bisi naon, bisi karakterna nyambung ka barangkali. Dan Rasulullah ketika istri ataupun ketika ibunya Siti Aminah meninggal dunia, beliau disusui oleh Halimah Sa'diyah, dan Halimah adalah perempuan yang terbaik pada saat itu. Da teu sagawa ya nyusuan budak mah. Saanu teh hoyong nyusuan Rasulullah atuh. Sadayana ge ronghok sapertos Nabi Musa. Nabi Musa nepikeun ka langsung sayembara, saanu bisa nyusuan budak ieu? Nepikeun ka engke dibayar kitu. Jadi aya ku Allah teh dipilih we ibuna. Sabab naon? Air susu itu akan membentuk karakter dia. Nu kadua nu teu meunang nyusuan budak saha? Anu kadua, istri atau wanita yang dia gangguan jiwa, itu nggak boleh menyusui anaknya. Makanya di rumah sakit jiwa rata-rata kalau ada perempuan melahirkan itu nggak boleh menyusui, biasanya begitu. Kudu susuan kudu lain, minimal dibere susu nu lain. Kenapa? Karena nanti karakternya akan masuk, darahnya mengalir kepada anak. Maka anu kudu tenang nyusuan budak. Plong hate tong loba tong rudat nyusuan budak. Kabayang ibunya nyusuan budak rudat wae da cik neng teh euhan. Sok da ibu nuju ieu murangkalinya istri. Neng sok susuanna putra urang. Tah ku bapak dibere sapoe 2 juta. Da teh si susu teh joloba. Nya, jo langsung ngabudug-dug. Joloba we naon sababna? Da atuh tinggal ibu da di si toko teh supermarket jo cararaan. 2 poe atuh 2 juta sapoe rek tenang kumaha. Ya mah secara maliyah aja dulu. Kalau saya tidak berbicara masalah itu, ketenangan itu ya. Neng, ieu tujuannya budak urang tasna. 5.000 kudu mahi sagala. Jo langsung sararaat, Pak. Sararaat pikiran poe ku supermarket jual pararoek, warung jual harariteun. Si budak teh hayang teh disentakan ke disusuan teh. Kenapa? Karena emang tidak mudah. Makanya harus ada ketenangan gitu kan. Harus ada ketenangan. Cing tenang, ngenenan. Ya, hamalathu ummuhu wahnan ala wahwinin wa fisaluhu fi amaini. Kudu 2 tahun eta teh. Dipisahkeun ge. Sabab naon? Arah engke kuat kana karakterna. Usah abdi mah teu ayaan si nen teh cenah. Ku susu formula nya wayahna budakna bakal saeutik siga wayahna we da dinten teh atuh susu sapi atuh Pak. Nya ari susu sapi teh masalah hewan atau unsur hewaninya bakal aya. Da kapungkur mah budak tara suntak-sentak ka kolot teh Bu. Tara munang kali nyereng ka kolot tara suntak-sentak. Ayeuna mah tinggal di budak pok torolo suntak-sentak eta teh tina naon? Tina unsur hewani yang ada di dalam apa yang diminum oleh anak itu. Pinter karena otakna mah si susu mah pinter, tapi kade Bu karena karakter mah anger we lolobana ti ibuna. Lolobana ti ibuna. Nu katilu teu meunang ngeunaan saha? Istri atau wanita yang dia itu apa? Yang dia itu pemarah, tidak boleh. Kawe, bojo anu gede amat mah tong nyusuan budak. Bisi engke ka budakna bakal ngepek. Maka kusim geuning disimpulkeun nu tilu ieu teh oh nya istri mah kudu tenang. Siapa yang akan mempengaruhinya? Suaminya dan lingkungannya. Da anggaran bojo ge ada teh hayang tenang, ari salakina kumaha? Nya. Ari salakina teh moal ketenangan kumaha? Nya wayahna ngepek ka bojo atuh Pak. Mata engke di mana budak aya masalah tong nyalahkeun pamajikan hungkul, da salaki ge aya peran. Nah budak bet kitu. Nah, jadi we nyambung kitu. Tah eta nu disebut pola pendidikan teh nu kitu. Beres ibu tah tinggal banyak ya beres tah. Nu kadua lamun cinen saat saur kolot capungkur naon. Ibu bapak sok cenah eta teh kurang dahar nu hejo-hejo. Wah sepuh kapungkur mah teh sagala ditedah buat nu hejo-hejo teh. Daun katunya, daun gedang, daun sampe nu hararejo teh. Di dieu. Mata cinena teh hebat. Loba Bu sabdina naon ningalina teori domba. So kayak kantos kacarioskeun aya dong saat cinen.
Tara aya doma apa di mana nyusuan orokna nya nyusuran budakna eta teh cisuna teh can pernah saet naon sababna da doma mah tinggal dituangna ge atuh nu hejo-hejo jukut kal daun sampe jadi ayeuna teh di dahar ku doma geura ari urang kumaha da geus mung ngadahar nu eta daun gedang geus hoream daun sampu geus hoream bu tinggalinya urang teh nu hejo-hejo teh geus hoream budak ayeuna daharna naon seblak setan nya tinggal banyak rek kumaha rek saat kumaha atuh da setan di dahar gitu ya nepikeun kaya tahu juri kaya nya di mercon ari mercon naon bom eta teh ya kapal selam disiksik gerapanya dibanyur ku urang sok rek kumaha ibu makanya tong aneh itu orang tua dulu begitu neng nen sesaat mah hiji pikiran dua eta teh tuang bisi aya nu lepah. Nah, ini Pak nyambung ayeuna mah. Tah ieu anu disebut saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matak saur Nabi suatu saat nanti akan banyak perut-perut manusia itu wi'an syarron. Dia akan lebih jelek karena yang dimakannya. Bukan saja dia itu ternyata halal dan haram saja sudah tidak diperhatikan. Ieu mah nu halal wae teh toib bakal loba masuk. Kok mau lamun menerangkan jeung nu haram eta mah tos yakin eta mah pagelek atuanganna teh sigana lamun dibuka Pak lamun ibu bapak ngaleueut anu haram sigana lamun dibedel jarona juga kumaha nya yang tidak toib saja sudah begitu ya yang tidak toib sudah begitu beres sakitu ayeuna jadi sakali deui lamun aya jalmi aya masalah katinggal ibu katinggal ti dieu nya jadi ieu si usus kudu bersih si hate kudu bersih si pikiran kudu tenang sok cobian nya mata kepa tinggal lamun bojo dua dinten dek lebaran ulang-ulang tanya bisa aya masalah bojo teh dua poin lebaran kieu mah tanya teu ngiceu Pak dikitu kunaon sing teh ieu rada harariwang bapak teh sing keur diciwit teh karasaeun. Alah sih tigo mah rada harariwang ye, paling 2 poe di lebaran Pak. Rada reuah sipeun nya pan lebaran teh kitu Senin nya. Berhenti poe Sabtu geus ulang-ulang we kieu. Batur mah nilincah rek lebaran teh acalang-acalangan kitu ka dieu. Hari ieu naon kieu? Alah rada reuah sih kumaha. Ah ibu bapak tong hariwang. Lamun bojo sudah diam seperti itu menjelang Idul Fitri gampil. Diam itu emas. Maka lamun bojo diam bawa ke toko emas. Mah, urang ka toko emas tabu sabaraha Pak? Jangan ngomongnya. Jangan nyarita we. Tabu sabaraha engke jam 8 bukan. Eta teh jol mani atuh. Tadi teh geus mung mani 2 poe teh. Jol mani we. Mamana jol ibak sana. Pan bade ka toko emas. Hade tadi ngari Pak obatnya bawa we ka toko emas ku bapak teh tangges di toko emas pan bojo naroskeun Pak bade meser emas nu mana bade kalung bade cincin bade gelang bapak diam saja ya bapak diam sekarang ya jangan banyak bicara jadi tadi mah itu pamajikan anu diam wae bawa ka toko emas geus di toko emas bapak nu diam dari keibas nah tak kitu we keneh nya kita anu naroskeun eta Ustaz abdi teh cenah bade lebaran ka kampung sok namut emas tas na abdi teh sok reuceum emas teh lamun uih teh cenah jakatan entong emasna teh mulai ya loba masalah jelema saya simkuring teh ibu teu boga mah tong nginjeum jadi kudu ditanyakeun jakatna geus cicing geus anu aya sing teh asal koneng we Bah, jadi kan aya gitunya nu hayang maruli ngarinyeu emas ngahaja eta teh yang disebut gaya di kampung. Oh mau lebaran ayeuna Pak diprediksikeun membludak. Dipikeun ka toko emas kewalahan sekarang. Loba nu ngarinyeu lain nu meuli. Nya pan di antara ngijeu teh kan beulina saminggueun. Kita balikeun deui dijual. Tah eta, tong hayang gagayaan, bisi pikiran kaganggu. Tos we saayan teu naon. Asa ulah buligir we ke lebaran sakitu we. Nah ini kenapa? Karena Bapak Ibu tidak pernah kita terbayangkan ke arah sana. Tidak pernah terbayangkan. Tadinya saya melihat bahwa faktor pikiran ini di orang tua. Ternyata di budak di orang kesarua. Sami we gini kan. Budak lamun aya pikiran atena kaganyal kitu we. Nya.
Karena apa? Karena ini akumulatif. Semua sistem tubuh manusia itu selalu berkaitan dengan itu. Makanya ketika yang dalamnya bermasalah, maka akan terlihat duhuruha min butuniha. Jadi engke ibu lamun di jerona pikiran kaganggu, hate kaganggu, ieu kaganggu, butunuha ataupun duhuruha min butuniha. Saur Rasulullah kayak katingali di luarna geus moal bisa dibohongan. Nya, kan tadi kieu cantang tuh jalmi bisa diprediksikan karena dia kelihatan dari luarnya punya penyakit, belum tentu. Naon sababna? Kan urang teu apal, tapi ayeuna mah kepenah lamun di jerona bermasalah butu aduhuruha min butuniha. Kayak katingal. Jelema nu gaduh masalah pamunteun mah bisa dibohongan. Sok puyeuh. Di bunga-bunga ge mah bisa. Anggar udah di dia air udah. Mereka bapak nguliat beuteung da geus moal ngeunah eta teh. Sok geura ibu tong agung tong kana hate heula di dieu we. Nya, tinggal jauh kulihat. Aduh. Jauh mules ieu. Da jauh ka dieu teh jauh kitu. Jelema mules teh atuh tinggal beungeut teh. Nya, da eta teh pangaruh ka dieu teh Pak. Nya, ibu bakal terasa itu. Iya. Awas, mun jelema ngewa ka urang geus moal bisa ditinggal, geus moal bisa dibohongan, Pak. Orang yang dia itu membenci kita, papangih dipaksakeun hayang bunga ge moal bisa. Moal bisa. Jelema nu ngewa ka urang mah katingali beungeutna ge. Tinggal rek papangih jeung urang teh, leos ka dieu. Da mung papangih jeung urangna ge, tapi moal bisa dibohongan eta teh. Kenapa? Butunuha min duhuriha, akan terlihatkan bahwa apa yang ada di dalamnya itu bakal kelihatan keluar. Ya, bakal kelihatan keluar. Jelema nu goreng pikir ka urang da bakal katingali, Pak. Sadayana ge. Makanya saya pernah menerangkan begini ya. Kalau ibu punya parkiran di depan kita punya toko, gigireun urang aya toko, urang aya parkiran, kurujung aya mobil milu parkir di tempat parkir urang. Ade. Hari teh meuli na balanya na ka toko nu ieu. Ulah wakangam, Pak. Kudu bersih hate ngalah sehat. Cik urang teh. Biasana kieu ngeunah we parkir di tanah urang, parkiran urang ari balanya ka batur. Tah eta. Awas. Ibu boa teuing itu menang bati, boa teuing. Lamun dikir, ibu bapak ngiring parkirnya. Oh, mangga. Sok anggo, da kosong kene. Menang pahala. Cantang tuh itu menang bati. Nya gini beulian. Urang geus yakin batian ti Allah. Bersih hati sakit. Kartos. Nya. Kartos Bu. Lah ora da berat. Urang keur dagang kolak jeung kerupuk baju. Poe kadua poe kahiji teh kadua ayo atuh deueuh batu atuh. Nepikeun ka jam 4:30 geus balik. Di bunga. Isukna teh da ningali murid ibu teh kawalahan 4:30 geus balik. Aya jelema nu hidang pikiran, rek di baturan dagang. Nya, rek di baturan cenah dagang teh cenah karunya itu 4:30 sedengkeun meset pan dugikeun ka magrib cenah. Bae abdi mah cenah di 4:30 ka dituna we. Jol dak weh dagang gigireun urang. Jol kieu we pikiran anu goreng jeung hate nu goreng. Naosna ieu mah lapak abdi. Tong dagang di dieu. Ulah ka kitu. Saon sabab boa teuing ku Allah digilekeun rezekina teh nu mana. Urang teh kieu. Oh, mangga sih urang icalan sareng. Meureun lamun seep sareng-sareng duanana. Ngeunah sigana kana hatenya da jelema sarehat sigana Bu. Nya, sarehat sigana jelema. Nya teu kararitu ieu teh. Jadi we garing gitu lah, Pak. Ini hebat. Pola ini seperti itu. Ya. Ustadz katanya harus siap Ustadz. Kenapa? Karena ke depan banyak ustadz-ustadz muda yang ceramahnya bagus-bagus. Ya sim kuring eta maka ada dari rezeki mah pahili. Nya sok we cing para linter. Nya naon sababna? Da ustadz boga jamaah, itu boga jamaah. Eta teh hartina naon? Tiap jelema ngagaduhan rezeki masing-masing. Teu sieun mangga didoakeun cing marah haju cing. Ngarah bala leunghar ustadz. Sakitu Pak, tapi lamun nu teu ngeunah tinggal budak orang geus sarada kieu urang bakal kaseeh jenisna mimbar ieu. Nya, akhirna kumaha? Mimbar hiji parebut ku sararea. Ini cara berpikir manusia harus seperti ya. Eta Bu sehat eta.
nya. Dan nikmat atuh kana dia ge nikmat. Da tuang teh ngalimat atuh Pak. Ngalimat teu kudu jeung deungeun, asal aya nila bakar we jeung sate Cilampen. Eta teh lalawora Pak. Ngalimat luar biasa. Tah eta. Atos ka hartos ayeuna. Tuh, dugi ka tabu sabaraha teh? Nah, di Bapak. Dugi ka tabu 7, dugi ka tabu 8 kumaha? Teu make cai di situ. Ngaosna ge teu make cai we jeung lila teh. Tah, terus we. Lanjutkan hadis itu. Ini kan saya lagi tafsir hadis itu ya, sedang menerangkan hadis itu. Kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bihasbi ukulat ibni Adam yukimna sulbah. Kalau Anda tetap mau makan, karena ini perut nggak bisa dikompromikan. Perut nggak bisa dikompromikan, Pak. Dapat tuangan mau bisa kompromi, lamun lapar gitu we. Nya, lamun wareg nya ge dijengjrengkeun tuangan, lamun patuangan ku wareg mau bisa dituang, Pak. Tapi lamun lapar eta luar biasa. Hebatnya Rasul ataupun kurang ketinggal dan Rasul sudah menyatakan bihasbi ukulat ibni Adam yukimna sulbahu. Aya jalmi tuangeunana loba dikersakeun, nikmatna dicabut ku Allah. Nikmat tuangna dicabut ku Allah. Tuangeunana mah ngajejreng atuh. Ieu tuang wah sagala aya ngan dicabut nikmat tuang. Tah aya kitu. Nya. Malahan aya jalmi dikersakeun, nikmat wae tuangeun tapi dikersakeun tara boga dahar. Tuh, nu ieu mah tinggal di dahareunna ngagalak ngan ieuna geus teu aku Allah geus dicabut. Nu ieu mah ngeunah sagala ngeunah Pak. Nepikeun kana sagala cacing wae asup. Dikersakeun ku Allah teh nya. Eueuh dahareunna. Ya, mata kusim kuring diperhatoskeun adil Allah. Nu loba dahareun. Nikmatna dicabut, nu nikmat wae dahareunna eueuh. Cing mending nu mana? Dan mending nu mana? Pasti hese ngajawabna. Ya. Tah itu. Nah, subhanallah. Hese. Kenapa Rasul menyampaikan kalau Anda mau makan yukimna sulbau, cukup untuk menguatkan tulang ekor. Awas, sulbun itu ini. Ya, dia berada posisi berurutan di bawah tulang punggung dan itu akan diaping dengan tulang rusuk. Maka engke ada tulang ekor. Makanya nanti secara ilmu anatomi hebat Allah mengatur tulang ekor adanya di sana dan dia tidak disimpan di atas. Ya, dikersakeun ku Allah teh dihandap Pak. Tulang ekor lain di dieu. Kabayang lamun di dieu tulang ekor banyak. Kusim kuring kabayang, mata disimpan di handap Pak. Engke geranya bakal nyambung ya. Kunaon naon margina? Tulang ekor. Kemudian ini tulang rusuk. Tah ieu tulang rusuk Bu. Sadayana 24 tah gitu kan ya. Tah ieu tulang belakang. Mata istri itu harus menjadi tulang rusuk, jangan jadi tulang belakang. Istri jangan jadi tulang punggung. Dia harus tetap menjadi tulang ekor atau tulang apa? Tulang rusuk. Kalau istri menjadi tulang punggung, maka akan bermasalah dalam rumah tangga. Ya. Da istri mah kedahna jadi tulang rusuk. Beres kahanap tah dieu nya digambarkeun ku sim kuring. Tat ka dieu. Tah ieu tulang ekor. Mata awas Pak. Kenapa? Sulbu itu apa? Dia itu al-awiyatu damawiyah tahmilud dam ila hasibaini wal mabayit. Itu namanya sulbi. Apa sulbi itu? Yaitu tempat pembuluh darah yang menyalurkan darah ke alat kelamin laki-laki namanya testis dan menyalurkan alat ataupun darah ke alat kelamin perempuan namanya ovarium. Itu namanya sulb. Sok sekali deh, ieu rada ilmiah saeutik. Lain ilmiah, rada lieur maksudnya. Ustaz ari sulbi teh naon? Tulang ekor teh naon? Al-awiyatu damawiyah allati tahmilud dam ila hasibaini wal mabayit. Jadi dam ataupun apa? Tulang sulbi itu adalah pembuluh darah yang menyalurkan ke testis. Testis teh wadah kanggo spermatozoa. Kalau kemudian dia menyalurkan ke mabayit, yaitu apa? Dia itu apa? Ovarium. Ovarium itu adalah wadah untuk menyimpan sel telur. Tos kahartos ku ayeuna mah. Nya.
Jadi Bu, sel telur jeung spermatozoa teh eta teh peredaran darahna teh tina ieu. Jauh kapan ieu we ge. Matak Rasulullah gitu kan ya. Seluruh tulang mati itu akan hancur orang yang meninggal, kecuali tulang ekor yang tidak akan hancur. Karena hari kiamat akan dibangkitkan tulang itu. Nyambung kayaknya ini. Ya, hadisnya. Kadia Bu. Nu ieu kana testis, nu ieu kana ovarium. Ovarium wadah sel telur, testis wadah spermatozoa. Kenapa orang di bulan puasa itu siang hari tidak boleh makan dan minum atau tidak boleh berhubungan suami istri? Sakit tuh. Kawal raina mah Pak. Nah temenang Bu anu ngabatalkeun puasa teh sanes tuang leuh tungkul. Ada salah satunya lagi apa? Berhubungan suami istri. Selain itu diharam ataupun dilarang oleh Allah karena bahan untuk sel telur dan spermatozoanya tidak ada. Pan ieu na kosong. Kan ieu kosong. Lamun ieu kosong, ka dieuna eueuh tanaga sakitu. Ari bapak teh sakitu ge enteng kan. Tuh, kita cobi. Kenapa? Kan kata Rasul tidak boleh berhubungan dalam keadaan perut kosong. Begitu. Ya, engke nyamung. Naon margina? Kan keur sel telurna can aya, keur spermana ge can aya. Sabab kan sperma jeung sel telur mah tina tuangan. Dari makan yang kita makan, dari asupan yang kita makan. Makanya lihat, kalau nanti spermatozoanya berkualitas, berarti makanannya berkualitas. Kalau sel telurnya berkualitas, berarti dia berkualitas makanan dan minumannya. Karena itu akan berpengaruh. Dan manusia tidak perlu berpikir untuk dia itu bapak-bapak hubungan suami istri ya dipengaruhi oleh tuangan sakit itu. Maka tinggal Pak terapi orang yang dia itu ada masalah di dalam apa? Ya, di dalam hubungan itu adalah terapi yang paling utama, terapi makanan. Terapi makanan. So, kartos tuh. Bu itu berarti Pak, itu berarti lah itu si mulut teh geus ngaracik gitu. ngarah enteng kata di mana. Ya, ayeuna kawaler. Nah, siang hari di bulan Ramadan tidak boleh berhubungan. Tapi begitu siang malam hari ukhilat lakum lailatas syam arrafasu ila nisaikum. Tapi begitu nanti malam hari kata Allah silahkan anda berhubungkan lagi. Naon margina? Bahan aya deui. Bahan aya deui. Matak anu ngabatalkeun puasa tilu makan, minum dan berhubungan. Tapi begitu ngong adzan maghrib tong ku nomor 3 heula. Nya ge eta sarua ngabatalan. Mah dan saur Nabi ge tilu satu ngabatalkeun tuang leueur sareng hubungan. Kumaha urang nomor 3 heula? Kade. Naon sababna? Kan can aya suplai ka dieuna. Tuh, sakit we ngajawabna. Walaupun ada yang mengatakan boleh sah katanya asal geus adan we. Boleh dan tidak boleh, bahannya mana? Sakitu. Sabab engke bakal pangaruh ka dieu. Maka saya menyimpulkan murang kali teh eta teh tos dibentuk tina tuangan kene. Matak memeh soleh teh kudu thayyib heula tuanganna. Teh thayyib mah moal bisa. Urang budak teh tarajal hayang soleh, anu dikonsumsinana. Kan eta teh bahan keur bapa. Bahan keur bapa hiji, bahan keur ibu tilu eta teh. Makanya syiar, kenapa Ustaz bertilu bahana? Kan engke ibu 1 mengandung, 2 melahirkan, 3 menyusui. Mata ti dieu tina sel telur disambungkeun ku Allah teh 3 nutrisi keur ibuna, keur bapana mah hiji. So, deuh cing teh. Siga nu nya we. Kan baik kan rek dipercaya rek moal da sim kuring menerangkeun saya nya we nu aya dina tafsir nya dina syarahna kitu jantan we murang kali Pak bak we Bu urang teh hubungan jadi budak awas ya. Jadi budak can jadi pijadian budak mulai disini oleh Allah Subhanahu wa taala. Lihat surat Al-Mu'minun ayat 12 atau ayat 24 sampai 23 sampai 24. Lihat oleh Bapak oleh Ibu. Kumaha ku Allah engke disebutkeun tulang geus. Disebutkeun tulang. Dimimiti tina cairan dipikeun ka jadi tulang. Tulang kene. Kenapa? Karena ini akan menjadi proses. Jadi we budak di usia 16 hari, awas Ibu. Nih, di usia 16 hari si bayi itu jadi
Janin itu terbentuk mulai oleh Allah dibentuk sel otaknya. Tuh, 16 dinten teh. 16 dinten dina patuangan jadi budak. Mata kena haruskeun ka dokter kan. Dok itu sabaraha dinten abdi cenah. Ieu teh baba atau bobot teh. Engke teh bakal aya. Oh ibu, ieu masuk kana di mingon kadua. Berarti 16 atau 14 hari ke sana. Masuk 16 hari itu mulai dibentuk oleh Allah sel otak. Quran menyebutkan kalau sudah masuk dibentuk sel otak, maka ibu harus menjaga dua agar si bayi itu menjadi soleh. Nah Quran ayat. So tinggal. Nya. Tah Bu, lebet kana 16 dinten siapkeun ieu dua. Awas, kan nu atos we. Urusan menit telat atuh nerangkeunana. Keun bae ieu mah keur budak jeung incu urang we atuh. Kajaba lamun ibu rek hararamil deui. Nah, kenapa? Karena di usia ini luar biasa. Ya, luar biasa ini. Tak dia heula ieu teh tina sulbi teh Pak, tina sulbi. Tah, 16 dinten teh jauh mulai. Dua yang harus ibu perhatikan. Yang pertama adalah apa? Makanannya. Nepikeun ka Allah ngalungsurkeun surat Al-Adhan dina Al-Qur'an ayat. Yang kedua adalah emosinya. Nah, jadi nuju bobot lebet yiswa 16 dinten tuangan jeung emosi ibu kudu dijaga dugikeun ka budak babar. Naon sababna? Karena dia akan berpengaruh terhadap kontraksi si ibu itu sendiri. Punten Bu. Dina yiswa pembentukan sel otak. Di sini akan ada sistem limbik di anak yang dibentuk pada waktu itu. Apa yang dia seringkali dapatkan dari ibunya. Akan dia ataupun apa? Dia akan mendapatkan apa dari ibunya? Karena akan disimpan di limbik. Limbik itu adalah memori untuk menyimpan apa kehidupan dirinya. Matak memori nu ieu mah nepikeun ka maot moal pokok sakitu Pak. Teteh tidinya tina yiswa 16 dinten dina patuangan eta teh. Ngawitan we. Ibu nu ditedana naon? Matak lamun ibu hamil 16 dinten ka ditu hiji tuangeunana kudu nu thayyib, dua kudu nu halal. Omat ibunya nu katilu omat di mana barang tuang kudu mas atau kudu ngadoa ka Allah. Ulah brus wae. Ya. Ulah brus wungkul. Tinggal ayah ya jauh langsung. Tuang urang bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah mudah-mudahan sing soleh pun anak geura sok cobian. Sobian. Ya. Aya tuangan urang teh. Manggi cukok wak. Kitu lah atuh. Ulah wakajuan 12 ieu budak di jero hayang bageur. Ieu murang kali dilebet teh hayang soleh. Kenapa? Karena dari sana prosesnya. Yang kedua adalah apa? Di usia 16 atau 19 hari, ibu-ibu yang hamil harus siap untuk apa? Emosinya. Karena emosi itu berpengaruh terhadap kontraksi. Ibu yang bahagia dan tenang, nanti di dalam memori anak itu dia akan bahagia. Tapi lamun ibu bapak marah, kecewa, semua itu akan berpengaruh terhadap emosi anak. Ieu pengaruh sulbi anu saur Nabi tadi. Kahartos Pak. Ya, kahartos Bu. Jadi 16 dinten tina masa kehamilan jaga tuangan anu thayyib halal oge omat kudu bari ngadoa ka Allah. Nu kadua jaga emosi. Karena itu akan kontraksinya ke anak itu luar biasa. Ibuna we rudet we budak teh di dieu teh Pak. Eta teh milu rudet. Naon margina kan sel otak nuju dibentuk. Sel otak nuju dibentuk. Matak ti ibu tilu, ti bapak mah hiji Pak. Matak pangaruh bapak mah teu pati gede. Kamu urang kali di dieu mah engke babadagna mah geus kaluar sakitu. Nah, babadagna mah geus kaluar. Matak kita gini kan, ya Rasulullah, kepada siapa saya harus berbuat baik? Ummuka. Siapa lagi? Ummuka. Siapa lagi? Ummuka. Di dia eta teh awal nama. Tah di dia, Pak. Di eta tah tina saluran ieu eta teh matak ibumu teh. Terus ka saha? Bapakmu hiji engke. Tuh, engke. Sok Bu, lamun salaki hayangnya kudu usah gere diterangkeun mun peryogi. Lamun teu peryogi mah moal. Nya. Mun salaki hayangnya aya tina hadis ieu teh. Kapanakna teh? Nya. Ah sana usah abdi salaki abdi masih ganuteunya ke tinggal ke tina mana gitu kapan peryogi teh Pak bisi kaparagi dan pilih we ieu mah gitu nya lamun peryogi bade diterangkeun
Nah ibu-ibu kayak bakal manfaat gitu kan. Nah bapak jadi deg-degan kan. Ya. Beres buta. Dalam usia 17 minggu dari proses kehamilan mulailah Allah wa ja'ala lakumus sam'a wal absor wal afida, karena sudah mulai ditiupkan roh oleh Allah, maka ibu yang sering berdialog dengan bayi di usia 17 minggu itu akan berpengaruh ke bayi itu. Kalau dialognya positif, dialognya negatif, eta tina tulang sulbi itu tadi. 17 minggu mungkin. Nah, Quran sudah ada. Wa nufikha fisur, ketika ruh sudah ditiupkan, Allah mulai aktifkan pendengarannya lebih dulu. Maka dina Qur'ana wa ja'ala lakumus sam'a wal absor wal afida. Jadi ti dieu heula mata ibu bapak lamun ngobrol jeung orok di jero ka kuping. Sabab naon? Sel otak sudah dibentuk 17 minggu, dia sudah mulai oleh Allah disempurnakan penciptaannya. Summas sawahu, kata Allah, disempurnakan mulai mata tinggal bu anu sok ngobrol jeung budak di jero kandungan eta teh sok kadituna teh deukeut jeung indung bapana. Sabab naon? Geus ngobrol dina jero patuanganana gitu. Tapi lamun di dieuna tara ngobrol, kaluarna teh sok hese ngobrol we teu urang teh. Tuh gitu. Ya, jadi ngobrol ibu entong budak geus SMA, geus SMP, terus keluar kakara ini saya ngobrolnya nya ada di dieu tara ngobrol. Kenapa? Karena di sel otak anak ketika orang tuanya ngobrol itu akan tersimpan di memorinya. Begitu dia udah tahu bahwa ini ibu bapaknya, bakal napal terus. Sakit tuh we. Tos nu atos. Nya, nu atos. Nya. Tahu sakit itu punya. Tapi dengan Siti Maryam, awas bu, Siti Maryam pak, begitu dia hamil, dia ngobrol kan. Dati ayah batur ngobrol Siti Maryam, saha. So bu Siti Maryam calikna di mana menuju hamil? Nabi Isa. Dia berada di mihrab, tidak ada teman yang lain. Ngobrol dengan siapa? Dia ngobrol dengan bayi dan ngobrol dengan Allah. Makanya jadi nabi tak tinggal. Ya. Ngobrol di dia teh Siti Maryam bari metikan korma madu di leueut kitu we tara nuang nanaon budak keur di jero teh Siti Maryam madu gitu. Tah gitu nya matak madu mah Pak lain zaman ayeuna hungkul di kapungkur ge madu mah tos aya kada bisi zaman Nabi hungkul Nabi Muhammad hungkul madu di kapungkur ge tos aya apaan engang lagi aya tiba heula. Ari madu tina naon tina engang manya tuh ari engang ada ayat di zaman Rasulullah. Kan sebelumnya juga ada. Kan minyak zaitun kan ada dari dulu juga. Kemudian korma dari dulu juga ada. Ari Siti Maryam bade babar ngeunekeun naon? Tangkal korma eta teh. Nya, tangkal korma. Jadi terus aya korma. Nah gitu, alatan mah. Jadi kuat ka dieu teh. Makanya kenapa? Sabab madu mah bakal nguatkeun lambung. Ya, bakal nguatkeun lambung. Makanya saya meracik madu khusus untuk asam lambung. Gitu. Naon margina bahana aya da dieu katinggalna. Oh, ngarah naon? Ngarah ngabersihkeun supaya lambung teu kotor sakitu. Mah we Ibu. Bade mesan madu mana wae, cuman ada yang ke sini, ada yang ke sini, ada yang ke sini. Sakitu. Eta mah cara mikir kan kitu nya. Gampil sakitu we. So, kartos banyak. Oh, wangsulkeun deui. Bahwa ternyata manusia sudah dibentuk dari proses itu. Ya. Tahu sih, bro, budak. Geus dugi ka dieu. Dugi ka dieu we. Makanya mulailah manusia ada 3. Anak-anak, dewasa, tua. Ini fase manusia. Tapi ternyata ada orang yang dia hanya melalui satu fase. Bro, teh budak geletuk maot teu nepi ka dewasa. Ya. Aya deui dalmi teh murang kali teh geuningan punya. Pak, murang kali kalewati. Rek asup dewasa geletuk maot. Aya deui anu nepikeun ka kolot geletuk maot. Naon margina? 3 manusia, ti handap, ti tengah, ti luhur. Ini adalah anak, ini adalah remaja, dan ini adalah orang tua. Mata kolot mah sok kuat mikir.
budak mah rewog dahar tuh nyambung nya. Jadi lamun ngobrol jeung sepuh ieu na tajam, ngobrol jeung budak naon aya ini nguuplak ya Pak ngobrolna jeung budak duh ka dieu teu artinya nya da budak mah beres mataku lamun murang kali dititah salat gampil beuteungna we eusian heula. Dek, salat ya. Nanti supaya masuk surga, di surga ada bidadari 4 tahun apa di mana bidadari atuh? Jeung balina ge keur naon bidadari 4 tahun atuh? Ari ibu atos we kieu. Dek, salat ya kasep geulis. Nah 2000 ya ti mama ti bapa. Jo salat we. Naon sababna? Geus kabayang 2000 we salatna ge. Nya dan udah gampang boga ke bakal dipakai jajan tadi dia cara begitu orang sudah dewasa sudah mulai dia berpikir bagaimana mengelola hatinya tapi lamun geus kolot maka disebutnya apa semakin tua harus semakin tajam pikirannya dan semakin muda itu wayahna we budak mah sakitu we Pak mata ayeuna buker bulan puasa budak batu jam 8 sayang dahar jol ka dapur dibukaan cuman kan bisi kesna aya batal gitu kan tuh dan jauh kitu bada budak kana gitu tapi lamun aki-aki ka dapur bukan wae eta bubudakeun apa naon ka dapur aya aki-aki keur puasa bener ka dapur bukaan gitu karena kulkasnya dibuka kieu abah nuju naon ieu mi halabab aya rek buka beureunya dosa tungtung dibuka kulkasna kieu diasupkeun agak apa sih gua ka era cenah lain teh era ieu teu kuat ari budak masukana kulkas keun bae da budak ngaranna geus teu aya pikiranna urang mah teu nya tuh Bu makanya nanti bertahap begitu sudah kuat inihnya engke hatena kuat imanna kuat. Nah jadi kesimpulannya adalah apa Ustaz dari sulbi itu makanya Ubay bin Khalaf datang kepada Rasulullah membawa tulang yang dibungkus kain kapan tulang unta kemudian di depan Nabi hei Muhammad Muhammad katanya betulkah Allah akan Allah itu akan menghidupkan dari tulang-tulang ini katanya teu harti cukup Ubay bin Khalaf Yahudi si tulang itu dibuka kain kapannya kemudian dilempar dicacak kata Ubay kumpulkan tulang ini katanya. Kalau betul orang mati itu sudah hancur tulangnya akan dihidupkan kembali. Turun surat Yasin 78. Ya. Qala yuhyil idam ba'dal ramim. Cik cenah. Kumaha si tulang tos remuk kumaha ngahirupkeunana. Ya. Ku Allah di dibalet kieu. Jauh bu si tulang teh jauh market gitu tah dari mana karena ada satu tulang ekor yang tidak hancur surat Yasin 7878 ketidinya kawan tak eta teh keur nerangkeun yen dina poe kiamat tulang geus ubuk ge bakal ngumpul we da aya hiji tulang anu ka Allah dijadikan sentral hati-hati dengan tulang ekor engke lamun aya jalmi geubis kieu na kengeng syarat kengeng sadaya. Makanya ada orang yang dia jatuh bisa lumpuh karena tulang ekornya kena jebret. Nah aja ku Allah teh gitu. Karena untuk apa? Dan itu dipengaruhi oleh makanan dan emosi kita. Sakit lalahnya tuh. Jadi ibu tuangin cing baros nya. Bayakeun bae tong hayang agnon, tong tuangan tong hayang keren. Nu penting mah urang sehat we. Sehat, toyi, balas gitu. Ya, tong hayang keren-keren. Luas alhamdulillah. Abi mah tuangna tinggal. Weh, ngaranna gitu. Lilir Pak. Ngaran barat tunggul gitu. Alhamdulillah. Udah biasa we. Ya. Lamun teu boga mah tong dipaksakeun. Udah ibu-ibu eta kerek dikantunkeun ku carogena. Ditaruh, ibu, hari ibu teh jeung caroge. Oh, kaleresan abdi teh single parent. Meni gagayaan aturana we kitu. Single parent segala rana we atuh beres sakitu ge ngarah babari nu ngawin deui sabab bisi anu rek ngawin teh apaleun naon artina single parent nah tah mulai kitu jadi dua pengaruh tulang sulbi itu
Satu dari konsumsi yang kita makan. Makanya dalam puasa ataupun dalam apa? Di dalam bab saum. Engke kadituna aya kieu. Kulu nya ayanya bab duangeun aya. Tos wa ida salah kan kana bab duangeun. Karena pengaruh dari sini. Sakitu we lah Pak, urang simpulkeun we. Entong tarik teuing mikir. Urang hayang patuangan jeung hayang awak gaya. Sakitu we. Sadipasihanana we. Matak aya nu naroskeun Ustad, nah di abdi teh asarudet wae di imah teh boating loba setan. Naon sababna? Loba teuing barang jeung bahan anu ku urang teh dipake mubadir. Innal mubadirina kana ikhwana syayatin. Tinggal bisi aya baju anu teh dipake, bisi aya tiung nu teh dianggo, lancingan anu teh dianggo, aya barang nu teh dianggo ngageulek setan di imah. Sabab loba nu mubadir, sodakohkeun ngarah kuat tulang ekor urang. Sodakohkeun. Sok ibu bisi caroge loba bajuna teu diparake ku salaki bikeun loba nu burutuheun di kampung loba santri nu peryogian baju urang Pak tong haben we dikeukeuweuk nya ibu ge sami bisi loba teuing baju naon sababna keun kita harus bisa mampu seperti apa nepikeun kasih Abu Bakar jeung Umar mah hese Abu Bakar sampai meninggal dunia beliau hanya memakai baju yang dia itu ditambal. Bikin kan ditambal ti dia, soek belah dia, tambal ti dia, soek belah dia. Akhirnya pakai apa? Pakai kawat. Aku Abu Bakar turun Jibril ngobrol dengan Rasulullah. Ya Rasulullah, sampaikan ke Abu Bakar. Tidak malu dia pakai pakaian begitu. Ku Rasul diobrolkeun ke Abu Bakar. Namanya Jibril sumping cenah ka kaula. Naroskeun dupi Abu Bakar nganggo acuk kitu cenah teh isin. Apa jawaban Abu Bakar? Ma qadallahu wa rasul. Apapun yang telah Allah tetapkan dan Allah atau Rasul tetapkan bagi aku sudah menjadi sebuah kenikmatan. Bejakeun ka Jibril, kaula nikmat make baju. Gedugikeun deui, sumping ka Allah Jibril. Ceuk Allah bejakeun Jibril ka Muhammad ke Abu Bakar, salam di kaula. Lamun Nabi geus disalaman ku Allah eta teh berarti dijamin asup surga. Sok sakitu we bisi di urang loba nu ngagelak Bu. Asa setan teh ngagelak wae di imah tah buating loba nu mubadir. Sodakoh-sodakohkeun. Keun bae pasiha ge. Nya nu penting non double bakal leuwih pasiha jeung setan ket. Ibu ngarah rantuy baju teh aya 300 nu dipake gan buah. Bikeun hiji deui. Nya punten asrina Pak. Bisi bapak loba motor di imah teu dipake. Sok ka pasantren teh. Nya ka pasantren kan bisi aya ustad teu boga motor. Urang hapeun nyokotan motor, nyokotan mobil ari batur tinggal aya ustad anu putung nepikeun ka naik angkot. Beukeun ku urang sok ngaraja di jariah. Nikmal malu sholih ala rajul sholih. Hebatna harta lamun geus dituang jeung dileueut dipake ku jelema saleh sakitu. Tah ieu Pak kesimpulan tina tulang sulbi teh ieu. Kesimpulan mah sok bikeun. Kamari simkuring dua dus Pak. Masih bikeunan baju kasantrikeun. Atuh Pak lebar kene simpen bae. Nah, mege Bu di dusan doa anu nelpon, Pak Ustad. Ya acuk sina opat enggal kene. Teu nya. Cenah naon? Saatkeun dina lomari teh. Anggo we nu urang dianggo ngarah jadi jariah. Dibikeun jadi jariah nu dianggo jadi jariah. Sakitu. Pak Ustad abdi sina caroge ieu teh mubadir kumaha entong eta. Kade bisi ibu aya salaki pamajikan aya bojo caroge mubadir tuh. Mas Ustad ieu caroge abdi mubadir entong dibikeun eta. Kuku teh nu aya. Tah eta bedana. Ibu kahartos manawi banyak. Tah eta kesimpulan tina tulang ekor teh. Sok bisi aya nu kurang dipimili teu manfaatkeun. Naon sababna? Sabab tulang-tulang urang bakal hancur, tapi anu bakal tetepna eta. Tah eta teh tina sedekah. Bismillah sakitu lah nya. Insyaallah lah. Lebaran ayeuna mah sigana. Ada tarana hate. Kan aya PSK teh kamari barali dipegang neng bade ka mana hareuy sih Pak Ustad nah moal ka dieu deui bade insyaallah sebentar moal barali deui cenah bade insyaallah da ieu malih kaping 2 sawah nya bade ka dieu deui sing teh cari cing di ditu sing teh ngarah naon ngarah saroleh teh geus da ieu seueur pelanggan ngarantosan gitu coba belajar mah diberi Ramadan bener pre maksiat ngan paling kudu eureun maksiat ieu mah insyaallah sedekah kaping 2 ka dieu nah aya we dongeng tah gitu punya gitu salah bah cekap sakitu nya nah sakitu heula mudah-mudahan cing sarehat sadayana murang kalina saroleh soleha
digampilkeun rezekina ku Allah. Atur nuhun ka PC Persis Katapang sareng otonom oge tim media oge semua yang terlibat dalam kegiatan ini. Insyaallah jadi jariah ka urang sadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.